أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين Wallahu a'lamu bimuradikul ngucap siraya Muhammadu he Muhammad li ahli Makkah takadue ahli Makkah ing lapan mayunajikum utai sapaman iku kang nyalametkeun yaman ing sira kabeh min zulumatil barri wal bahri saking sakehe pepeteng daratan lan lautan awali mategese pirang-pirang pakeuhe barri wal bahr fi asfarikum ing dalam pirang-pirang lalakon sira kabeh natadaunahu waktu ngadoa sira kabeh Allah tadarruan hale DP alaniatan tegese ale ngedeng wa kubiatan lan ale samar siron tegese ale samar Gulun alengar ucap sira kabeh ing lapan lain anjaitana Allah alam bimordi yakti lamun lamu qasabin tawil lamaiku lam qasam anjaitana nyalametkeun Tuhan isun sadaya fi qiraatin ma anjana lan iku tetep ing dalam qiraat suwiji mautai lapad anjana lamun nyalametkeun ya Allah nang isun sadaya Allahu tegese zapallah min hadi saking ikilah iki zulumat tegese saga pepeteng wasyadaid lan pirang-pirang kasangatan lan akunana yakti maka yakti bakal ana temenan isun sadaya minasyakirina iku tetep saking wong kang syukuran kabeh al-mu'minina tegese kang imankeun kabeh Qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karb thumma antum tusyrikun Wallahu alam bimuradikul ngucap sira Muhammad lahum gadoe kufar Mekah ing lapan Allahu yunajikum utai Gusti Allah iku kang nyalametkeun ya Allah ing sira kabeh macana bitakhfifi kalawan den entengkeun yunjikum wa tasdidilan den tasdidakeun yunajikum minha saking hadhihi wa min kulli karbin lan saking saban-saban kasusah Gom tegese kasusah siwah kang tetep salian hadhihi sumantum tusyrikuna kai kari utai sira kabeh iku kang nyekutuaken kabeh bihi kalawan Allah Qul huwal qadiru ala an yab'asa 'alaikum 'adzaban min fawqikum wa min tahti arjulikum أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون Allahu alam bimuradihi kul ngucap sira Muhammad wa utai Allah al-qadir ku kang maha kawasa ingat sayentah ngutus ya Allah ingat sira kabeh azaban ing siksa kang tetep saking sadukuring sira kabeh minas samai saking langit kal hijarati wa sayhati kaya batu lan petak
Minta tiarjulikun utawa saking asora sering pirang-pirang sikir sira kabeh kal khasapi kaya den amblesakeun nawayal bisa kumataw yantah nyampurakeun ya Allah kum ing sira kabeh ukhlitatukum tegese nyampurakeun ya Allah ing sira kabeh syiaan ing pirang-pirang golongan firaqon tegese pirang-pirang golongan mukhtalifatan kang narima beda-beda mukhtalifatan ahwa'i kang narima beda-beda pirang-pirang kahayange wa yuzikul lan yantanya cipakeun ya Allah ba'dakum ing setengah sira kabeh basa ba'di siksaan setengah bil kita likalawan perang. Kala ngucap ya Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam laman nuzilat samang seden turunkeun ieu ayat hadza ing lapad hadza ahwan utawi ikilah iki qauluhu wa yuziqu ba'dahum ba'sa ba'd ahwan wa yasaru iku kang leuwih ngagampangkeun wa yasaru tegese lan leuwih ngagampangkeun walaman nuzila maqabla hulan samang seden turunkeun apa barang kang tetep ing dalem sadurunge za a'udzu maka ngucap Kangjeng Nabi lapad a'udzu biwajhika ngalindung isun kalawan zatuan rahul Bukhari us ngariwayatkeun ing hadis sapa Imam Bukhari warwa Muslimun lan us ngariwayatkeun sapa Imam Muslim hadis sa'altu rabbi ing hadis sa'altu rabbi anjaluk ingsun ing pangeran ingsun alaya jala ba'sa ummati bainahum ingin ta orang dadakeun ya Rabbi ing siksaan umat ingsun dalam antarane ummati famana'ana famana'aha maka nyegah ya Rabbi ha ing masalah tapi hadisin lan ikut tetep ing dalam hadis utai laman nuzilat samang seden turunkeun ya ayat kala maka ngucap ya Kangjeng Nabi ama lingin hakainatun satuhune umurul arba'ah iku kang tinemu walam yati tawiluha badulan warat lan warat ka opo takwilanane umuril arba'ah ing dalem sahusane qauli ta'ala unzur ningali sira kaifan nusarifu haleboh kaya pamolahkeun izun agung nubayyin lahum tegese martalakeun izun agung lahum kadue kufar kabeh atawa nas kabeh alayati adilalati sakehayat adilalati tegese sakeh dalil ala qudratina ing atase kawasa ingsun agung la'allahum manawa iya nas kabeh atau kufar kabeh kohuna iku paham iku ngerti ya kufar kabeh ya'lamuna tegese waruh ya kufar kabeh anak mahum alaihi batilun ing atase ing satuhune barang kang utawi ya kufar ing atase ma iku kang batin ayat ieu Gusti Allah ret nyaritakeun tambahan tina ayat nu tadi mengenai tentang dalil kamaha kawasaan Gusti Allah subhanahu. Tadi geus dijelaskeun kurang kumaha deui bahwa Gusti Allah teh wa huwal qahiru fawqa ibadi. Gusti Allah teh nu maha gagah, maha kawasa, maha ngalindih, ngelehkeun ka seluruh hambana pasti. Kumaha ge kumaha Gusti Allah. Tambahan deui ku Gusti Allah. Dakwahna Kangjeng Nabi ka para musyrikin Mekah khususna umumna jang barometer di zaman urang kiwari jeung selanjutnya bagi jelema-jelema nu nuturkeun Kangjeng Nabi buang kawara inkar terhadap ajakan Kangjeng Nabi bakal dibere siksa ku Gusti Allah khusus di zaman Kangjeng di awal turunna ayat umumna jang kaum-kaum setelah Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Terus di masa sahabat, masa tabi'in, masa atba tabi'in, masa kuari atba tabi'in, coba anu nurut karena ajakan Kangjeng Nabi jeung teu nurut bakal dikubahakeun ku Gusti Allah. Masya Allah. Ulah main-main jak Gusti Allah aing teh pangeran. Ngan aing mah maha hampura, maha rohman, maha rohim. Aing deudeuh jeung nyaah ka sia. Ditungguan ku aing sia supaya iman ka aing jeung tobat ka aing. Tapi ketika angger bae aing pangeran, hak aing negor ka sia, ku cara aing negorna. Masyaallah. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad li ahli Makkah ka para ahli Makkah ketika aya kesulitan-kesulitan anu terjadi di masyarakat, baik kesulitan-kesulitan alam kadeleuna kumaranehanana, aya angin, aya batu, aya hujan teu eureun-eureun, aya badai, aya gempa, minimal ini erosi, kemudian aya tsunami, atawa sandang pangan mahal, atawa paila, atawa keributan-keributan. Nah, penyakit-penyakit. Coba tah ketika kos kitu saha anu bisa ngaleungitkeun jeung nu bisa nyalametkeun. Bejakeun Muhammad ke ahli Mekah. Bejakeun. Coba Muhammad. Kangjeng Nabi teh titah nanya ka para ahli Mekah khususna mayunajikum min zulumatil barri wal bahr. Saha coba nu bisa nyalametkeun ka aranjeun kabeh ketika aya zulumatil barri wal bahr. Artina zulumatil barri teh popoek berang, popoek daratan atau popoek lautan, merupakan suatu kedahsyatan siksa. Sok geura andai kata tengah peuting anu poek, kemudian aya mega ditambah deui ka poekanana lantaran bulan bintang ditambah deui ku angin anu menggebu, terus teu eureun-eureun macam kituna sebagai siksa. Saha bejakeun anu bakal bisa nyalametkeunana? Keur carita hakikat atawa di lautan nya di jero laut nya peuting nya aya bega. Bayangkeun ku urang ditambah deui ombak anu luar biasa naik ka darat, atawa di laut anu keur naik perahu, naik sampan, naik kapal, atau anu keur ngojay. Nah, ieu saha nu bakal nyalametkeun saat-saat seperti itu? Bejakeun ka ahli Mekah. Coba bejakeun ka ahli Mekah, coba saha anu bisa nyalametkeun? Eta keur carita hakikat keayaan alam seperti kos kitu. Urang mah nyarita teh kejadian alam yang adanya si bule. Henteu bae urang menyokot aslina. Eta teh aya nu nyieun kikituan teh Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Teu semata-mata kos kitu Gusti Allah mun teu disababan ku urang sebagai penghuni bumi. Sok geura ge bejakeun saha tah nu bisa bakal nyalametkeun? Moal aya nu bisa atuh kabeh ge. Ketika ditanya kos kitu mah kabehan ge moal aya nu bisa lantaran aya jelema naik kapal, kapalna oleng luar biasa dahsyat keur carita oleng lagi. Diberitakeun ku nahodana bahwa kapal tidak akan selamat. Kita masing-masing berdoa kepada Tuhan kita. Kabeh Allah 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 di tengah lautan deuk minta tulung ka jelema kumaha lantaran di tengah lautan kapal oleng oyag-oyagan nya peuting deui nya mega luar biasa sidar setik-etik acan parahu atau kapal parem
Sedangkan diberitakan ku nahodana kapal kita ini akan tenggelam. Kamana coba mun tayang? Jaringan-jaringan anak teu bisa lantaran error. Telepon kamana teu bisa. Tinggal ngan ka Allah doang. Nu Katolik jeung nu Kristen geus saat eta mah pasti Allah. Allah, Allah. Sobat komo nu Islam sanajan nyana tukang mabok, nyana tukang zina, nyana tukang korupsi ketika kapalna oleh Allah, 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 Allahan kajeng kumaha ge. Tah saat-saat kos kitu teh saha tah nu bisa nyalametkeun? Atau naik kapal udara, biasana lewat Abu Dhabi, gerbek diberitakeun ku pilot. Para penumpang yang baik, kapal kita menemui masalah. Sebab cuaca buruk di keatasin, ini gelap, di kebawahin angin besar. Ditabrakin ke sono, kita masing-masing berdoa saja. Rasanya, cak pilot, rasanya. Waduh, aing. Geus dah. Dek pilihan eueuh deui. Kalau kita buang ke kanan ada gunung tinggi. Wah, mending ka eta bae sana gunung bae tong mata. Waduh. Kita buang ke kiri laut. Wah, sarua bae cilaka ieu mah. Udah ini mah tidak bisa kecuali kita berdoa masing-masing kepada Tuhan kita. Waduh, atuh geus poho ka anak, poho ka pamajikan. Sangkilang geulis jasa ge pamajikan tetapi Allah asa dihareupeun Allah, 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 Allah. Eta keur carita kejadian di udara, kejadian di laut. Kuari kejadian gering urang sadain. Mercy ambalayah di imah, Cadillac ambalayah di imah, mobil Hammer kan ambalayah di imah ja urang boga perusahaan. Sawah urang tanah urang satungtung deuleu. Pamajikan urang nu di imah, nu di pila, nu di hotel ambalayah lobana luar biasa. Urang kaserang penyakit jantung atau darah tinggi ditambah ku manis. Oh pupurian ya Pak. Aduh. Lantaran manis dibere obat teh ieu teh kudu pahit bertentangan jeung darah tinggi. Dibere obat darah tinggi bertentangan jeung manis atau jeung emah. Nah ieu sangat bertentangan. Kumaha ya kos kitu teh? Diimpus urang di dia. Ke di rumah sakit, di ruang ICU. Boro-boro sasaha anak jeung pamajikan ge geus semeunang ngalayat. Geus di ICU bageus kieu. Mobil ambalayah di imah, perusahaan urang ambalayah di unggal kota. Pamajikan urang sakitu gareulisna nu luar biasa, tanah urang satungtung deuleu. Geus puguh pake mah, kitu keneh beas di gudang geus teu kacaritakeun. Wah, luar biasa. Imah lain hiji bae. Unggal kota boga imah kuari urang aya di ruang ICU. Bejakeun Muhammad ka jelema kos kitu saha nu bisa nyalametkeun coba bejakeun. Hartana bisa nyalametkeun jual ku sia harta jang nyalametkeun nyana. Imah bisa nyalametkeun sok bawa ka dinya imahna. Mobil Cadillac na tu termahal di dunia nu bisa nyalametkeun ka dinya bawa ku nyana. Atawa wanita cantik urang Karawang urang Surbang anu ngegel muter teh bawa ka dinya. Bawa atau orang Libanon anu cacadeun irung mata ceuli jeung sajabana bawa ka dinya. Moal aya. Geus kieu bae ngagolan napas lagi geus dibantu make oksigen. Dilayat ini temen bapak, temen usaha bapak, dina hatena ngabur sia. Teh hayang aing mah didatangan ku sia. Babaturan korupsi didatangkeun ka dieu goblok sia. Ini teman bapak pak, teman apa? Teman usaha bapak. Oh jangan, dina hati mangan bisa ngomong lah. Inditkeun aing keur ka Allah sebenarnya. Tapi lamun datang ini santri mana ya? Santri nu tetangga bapak teh nu teluk ditanya nyana dek macakeun Yasin. Diuk didinya tadi. Hayangin saat eta mah tadi didatangan ku santri. Supaya kabantu-bantu nginget-nginget Allah. Aya laku santri mah geus kos kitu. Lamanya nanti amanat
coba si santri teh kiai kita ka dieu kitu mangwacakeun tah cai. Ji atuh keimanan mah jangan Allah. Nya nangis ge Allah, Allah, Allah teh inget ka mobil, teh inget ka imah, teh inget ka istana, teh inget ka jabatan, teh Allah, Allah, Allah. Bejakeun Muhammad. Saat nu bisa nyalametkeun saat-saat kritis modal kos kitu. Apakah nyala boga pikiran harta bakal nyalametkeun? Moal aya. Apakah nyala boga pikiran imah mewah gedung istana nu bakal nyalametkeun? Teu aya. Apakah manusia-manusia anu sering mengelilingi dirina nu bakal nyalametkeun? Teu aya. Malah gilaeun kanu kos kitu. Saha? Sebabnya lagi tad'unahu tadarru'an wa khufiyah. Nyana saat eta mangadua ka Gusti Allah anu luar biasa DP-DP na jeung sasamaran di jero hate. Bahasa sumut ge Allah-Allahan, bahasa hatena ge Allah-Allahan. Moal aya anu muntayang ka makhluk, moal aya anu muntayang ka harta, moal aya nu muntayang ka jabatan, moal aya nu muntayang ka tahta jeung kerajaan. Saat eta mah tad'unahu tadarru'an wa khufyah hiji Allah. Bejakeun Muhammad sahat anu bisa. Moal aya nu bisa nulungan jeung nyalametkeun kabeh ge. Saat urang keur kena musibah di kapal, saat urang kena musibah di udara, saat urang kena musibah ragag misalnya ti luhur gunung, moal inget kana naon? Urang naik gunung, mendaki gunung ke tebing tek di luhur, kemudian ragag ka handap, moal inget kana naon? Allah modar sia. Saha nu bisa nyalametkeun saat eta? Dadung tinggal dadung, jelema tinggal jelema, moal aya nu bisa nyalametkeun. Tah, urang teh dititah teh saat-saat keur henteu kakenaan musibah, saat-saat keur teu kakenaan ku syadaid, gering misalnya kudu nol seperti eta. Nu mantak waliullah teh bisa nolkeun. Seperti jelema-jelema nu kekenaan ku dahsyatna panyakit, nol nya pikiran anak. Tak urang teh supaya nol teh sanajan urang kadeleuna bergelimang dunia, sanajan urang kakenaan teh kitu keur sehat, tapi hate urang nol. Tah cara eta lah ahli thariqah mere ka manusia guru mursyid supaya di jero hate teh ulah aya harta, supaya di jero hate teh ulah aya makhluk, supaya di jero hate ulah aya nafsu, dinolkeun sakumaha urang keur kakenaan musibah sangat kritis. Tah waliullah mah bisa dimimitian ku hudang peting, kemudian zikir ka Gusti Allah sapoe sapeting, dua peting, sebulan, setahun, mulai dengan cara tersendiri tertentu meunang ngabimbing guru mursyid, mulai cuek lalaunan ka makhluk, mulai ka dunia, terus ka belah dieuna biasa-biasa bae dinolkeun, padahal awakna sehat, padahal teu kakenaan ku dahsyatna musibah, tapi di dirina geus nol seakan-akan kos kakenaan musibah. Nah etalah waliullah teh kos kitu, padahal sehat awakna, hatena eueuh deui nu bisa nulungan iwal ti Gusti Allah. Aing mah mun tayang ka Gusti Allah ngaaplikasikeun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ka Gusti wungkul abdi ibadah jeung ka Gusti wungkul abdi nyuhun pitulung eueuh ka sasaha, sugan ka makhluk henteu, sugan ka dunia henteu, sugan ka jabatan henteu, sugan ka jin henteu, sugan ka jurig deoneo henteu, sugan ka batu combong teh henteu, sugan ka batu anti tembak sapira batu pake nyeun imah habak. Oh hiji be Allah tadarru awaku ya. Tah kos kitu tawali teh perbandingkeun gue. Bisakeun urang kitu. Urang mah aya bisa geus gagoler. Arawas budak eta aing keur ka Allah recok cenah teh. Tipi pareuman tipi. Ngagoler bari nungguan bawa isuk bae sore. TV ya we pindahkeun budak pindahkeun abah rek zikir we ka Gusti Allah puyeng abah mah asa-asa aya deuk di ka Allah
padahal mah TV loba mobil moga segala rupa. Awaskeun pamajikan lagi datang ka dieu lah itu perlu amat mah geus lain itu jaga sewa rasa tuh kos gitu mah tuh diusapan tinggal diusapan ngeunah sote keur sehat boro-boro keur ngagoler kitu nyeri hulu ge diusapan ku nu geus teu hayang asana menyon bae beungeut sia tah kadaleuna ku aing eta nyeri hulu bae menyon kadaleuna beungeut padahal mah geulis nyeri hulu koboy geus kritis geus bae ka Allah malah nu tilok zikir ge di tasbihan di dinya pan sokna kan nu gering ge padahal nu tilok zikir tilok naon tasbih boga dekir ceknya nama tasbih meureun bisa nulungan henteu tasbih mah itu dipake mah tu tasbih tinggal tasbih bisa dibabeteun ku jurig bisa tasbih mah tu dipake Allah nafas galuhur Allah geus teueur sebab kanyeri geus luar biasa geus lain hayang sosonoan jeung awewe geus lain hayang lelempangan make mobil mewah geus lain hayang barang dahar makanan menu anu lazat lain ieu mah hayang nangis ka panggih Allah bae lain hayangan asa geus dihareupeun we Allah saha anu bisa moal aya badak urang kuari ngaji teh tah supaya urang bisa pasrah kadanan kuari bisa pasrah matu engke saat urang kritis ji ja urang ge bakal modar sarua bae je emang parang sana kumaha meureun cekna mah masih kene SMS-an kana tolol teu budak mun bisa mah kuari mun teu bisa engke saat urang ngagoler Muhammad bejakeun saat anu bisa nyalametkeun moal bisa kulantaran atuh anakna ieu tanggap terus diobatan rada bray cager rada deres puyeng rada eueuh tanaga rada aya ceng remote mana sial teh urang Cikupa geloblon remote naon ki remote TV mana remote TV emang laki deket TV kesel abah TV kadeukeun nu gede TV na setel seserian tolol menikmati kamara kakara kamari saminggu ka tukang awaskeun TV garieung jangan awas kuari barang leungit TV remote na mana mun aing jadi incuna di talian gua aing jelema teh kos kitu percis eta teh lain batur sia ya Karim, ya orang kasinggung ku Quran ya, Masya Allah pohara jasa ya Allah teh kos kitu tangga bejakeun ka orang percis ya Allah ya Rabbi bejakeun Muhammad saat di lautan saat anu bisa ngabebaskeun jeung nyalametkeun di saat udara di udara kakenaan musibah saha anu bisa nyalametkeun di saat nyana kena penyakit anu sangat kritis mun tayang ka saha bejakeun coba di saat recokna kaayaan budaya politik ekonomi riweuh saha anu bisa nyalametkeun bejakeun ka ahli Mekah qul bejakeun Muhammad ka ahli Mekah eta mah moal bisa aya anu nyalametkeun anu tatadina manehanana ngomong waktu keur kakenaan ku musibah mah ngomong nanti bari ngadoa ka Gusti Allah la in anjaitana min hadhihi lanakunanna minasyakirin Sekupar-kupar Mekah lamun mah Gusti Allah teh nyalametkeun ka kami tina musibah nu sakieu dahsyatna lamun mah Gusti Allah bisa nyalametkeun ka kami tina hiruk pikukna kahirupan lamun mah Gusti Allah bisa nyalametkeun kana panyakit anu luar biasa dahsyatna nu tiba ka Gusti ka kaula andai kata dileungitkeun ku Gusti Allah nyana ngadoa di jero hatena kos kitu doana mun teh mah Gusti Allah nyalametkeun lanakunanna minasyakirin kami bakal syukuran ka Gusti Allah bakal iman ka Gusti Allah pas kitu kabehan ge orang-orang musyrik
di mana kekenaanku musibah mun tayangna tetep ka Gusti Allah nya ngadua ka Gusti Allah di jero hatena baik langsung kusungut kadenge maupun jero hate jana ngaduana tabarrua wa khufya DP bari jelas tur di jero hatena langsung ka Gusti Allah lain anjaitana min hadhihi Gusti lamun teu mah Gusti nyalametkeun lanakunanna minasyakirin kami deuk iman. Lamun jelema anu mukmin jelema anu Islam nyana ge ngomong di jero hatena bahkan kasaksian ku babaturanana lah cenah lamun geus cager mah kula mah deuk ngaji bae deuk jeung ibadah bae moal maksiat deui babaturanna tatanggana komo keluargana mah kabehan ge ngadengekeun di barang disalametkeun ku Gusti Allah nanyakeun remote deui bloon. Aya aki-aki, lain aki-aki, aya jelema budak ngora tabrakan, barang tabrakan teh parah luar biasa diimpus terus dibawa ka ICU. Kabladieuna rada deres, diurut-diurut nu pararotongna. Terus kieu badi mana ngomong ka babaturanna geus aing mah deuk tobat, moal mabok deui, moal judi deui lah aing mah karasa jasa. Iki nyaho cagernya henteu mun ku Gusti Allah dicagerkeun aing mandek ke masjid bae, endek ibadah bae geus hayang mah kos kitu sieun paeh saknyana ge. Aju rada deres bisa make tungket, saeutik Jumaahna ge jam 10 batur can ka masjid, jana geus ka masjid. Urang lembur ge nyarahun jasa kadeuleu ku kabehan bu jadi getol eta jelema budak ngorak-ngorak keneh. Terus bae dihareup deui nya nama ditihang lantaran ngajojor sukuna teu bisa ditilebkeun sabulan 2 bulan 3 bulan rada deres bisa nilep masih keneh ka masjid kan jam 11. Terus ku ari mah geus teu kudu make tungket ka masjid keneh ngan jam 12 kurang 10. Ku ari mah bisa deui naik motor babarengan jeung baturna geus teu wauheun ka masjid. Eta di Cikupa anu kos kitu percis jasa. Aslina mah urang Cilongok sih. Cilongok Gandu. Kos kari itu ya nyana ge ngomong di jero hati aing lamun cager mah deuk ibadah bae ka Gusti Allah moal maksiat deui ieu teh percis kos urang Mekah andai kata lain anjaitana min hadhihi lanakunanna minasyakirin kos kitulah manusia ya Allah ya Rabb Gusti Allah bejakeun Muhammad ka para musyrikin Mekah ka para kufar Mekah moal aya nu bisa nyalametkeun janang aing tamah nu bisa nyalametkeun bejakeun Allahu yunajjikum minha wa min kulli kab Allah nu bisa nyalametkeun ka ranjeun kabeh tina musibah nu sakitu dahsyatna wa min kulli karbin jeung tina sakabeh kasusahan nu terjadi ka dirina moal aya nu bisa nyalametkeun kecuali Gusti Allah ketika disalametkeun kunaon atuh summa antum tusyrikun begitu disalametkeun mun teh mah tadi dina kapal teh naek ka darat musyrik deui padahal ke waktu oleng kapal mah di tengah-tengah lautan jang mun tayang ka makhluk ka babaturan iwal ti ka Gusti Allah nyana ngomong lain anjaitana Gusti mun nyalametkeun ka abdi tina musibah kapal ieu mana peuting mana poek mana angin luar biasa mana ombak luar biasa diberitakeun di kunahoda bakal cilaka kabeh mun tayang Gusti lamun salamet abdi dak iman begitu disalametkeun kunaon atuh summa antum iyalah kabehan ge kos karar itu tah eta keur carita anu musik nu iman kitu keneh jero kapal teh kos kitu bae Gusti abdi mandek ibadah bae ka Gusti lamun teh mah ku Gusti disalametkeun geus moal maksiat lantaran payah geus asa dihareupeun mata bae oyak-oyakan kapal teh geus luar biasa geus deui pake kaingat hiji bae Allah napas kaluhur kahandap Allah disalametkeun ku ari ku Gusti Allah datang ka anggar datang ka pantai biasa salamet seserian deui endahan ngan sakadar dongeng doang nu tadina nyana ngomong di jero hatena Gusti lain anjaitana lamun Gusti nyalametkeun abdi mah rek ibadah begitu datang deui ka darat nonton TV deui percis kos karar itu Masya Allah kari ieu kadeuleu ku mata urang
kanyahoan jasa boh tatangga boh babaturan ulah waka ka tatangga ka babaturan diri urang heula kitu pisan diri urang pernah janji baheula Gusti pedagang blok nyieun imah 2 tingkat pagerna luhur jasa teu kadirian ku batu mobil salin ganti pakaian burulang pereleng luar biasa dahar sakumaha kahayang nyana luar biasa maju usahana blek belian tanah dibere gering jual tanah nu itu gering terus keneh bae mobil jual tinggal imah doang jual imah ge ya aya istilah lah harta mah tatalang raga jual kabeh anak lagi bah jual bae bah lah nu penting abah cager tanah nu nang melian beak mobil menang melian beak kabeh perusahaan ge ambruk tinggal imah-imahna nu pagerna luhur teh 2 tingkat jual kuari meuli nu sederhana gering can cager keneh bahkan leuwih kritis di jero anteun Gusti lain anjaitan lamun Gusti nyageurkeun ka abdi Gusti abdi malah rek tobat moal ceroboh cara kamari karasa jasa ku abdi mabok abdi zina abong-abong loba ka fakir miskin ka yatim abdi teh henteu ngalingseuh tatangga abdi ge geus sebodo konon ka abdi bongan abdi mah rek tobat Gusti andai kata ku Gusti abdi dicagerkeun aju Gusti ngangkatkeun deui kana perusahaan abdi sakumaha biasa deui geus abdi mandek 180 derajat hirup abdi teh deuk ibadah ka Gusti abdi rek peduli kana zakat rek peduli ka fakir miskin ka yatim piatu tatangga abdi ku abdi lah hendek disumbang bae geus abdi mah hayang geus kitu bae Gusti cagerkeun Gusti blak bisa deui dieu bae ngobrol jeung keluargana abah rada cager abah alhamdulillah doakeun bae ku kabehan abah nu kusaha deui geus cager mah lah kan abah mah eunana mah dek ngitung-ngitung zakat fakir miskin segala rupa lah dek moal cara bah atuh didoakeun ku kabehan ayo geus kuari geus rada sehat-sehat mulai engkeut-engkeut dagang deui mulai awal-awal mah bager hitung Gusti zakatna ya sabaraha can loba ieu pantama hitung zakatna sok tatangga bagikeun rapi bagi gede poho deui kuari asupkan nelayan deui di Jati jeung lurah-lurah asup deui kuari ka barbar asup deui kuari ansub deui tah eta kamari mah lain anjaitanna Gusti lamun nyageurkeun ka abdi lanakunana minasyakir abdi deuk ibadah ka Gusti tapi kunaon begitu dicageurkeun janjana ge nyaho nu nyageurkeun teh Gusti Allah summa antum tusyrikun endahan ambalayah deui lain saeutik teh di lemur urang nu kos kitu kanyahoan kasaksian ku urang teh ambalayah hampir 99,9% kitu jasa ya Allah bejakeun Muhammad qul huwal qadiru ala an yab'atsa 'alaikum 'adzaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum syi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd Muhammad bejakeun ka para kafir-kafir Mekah lamun terus bae musyrik ka aing teu percaya kana ajakan anjeun teu iman kana ajakan aing cak Gusti Allah bakal nurunkeun siksa 4 perkara supaya katembong ku balerea kakawasaan aing ka maha dahsyatan aing ka maha sagala-galaan aing lantarannya mempermainkan ka aing kamari ngadoa ka aing kuari musyrik ka aing kamari minta ka aing kuari minta ka jabatan kamari DPDP ka aing kuari DPDP ka manusia ka makhluk ka batu ka kayu kan
eta teh mempermainkan aing bejakeun Muhammad hayang dauleuh kakarawasaan aing bakal nurunkeun 4 siksa ya Allah qul bejakeun Muhammad wal qadiru ala ayyab'asa alaikum adaban aing maha kawasa aing bahasa gala-gala cak Gusti Allah lamun kitu bae petana aing bakal nurunkeun ka makhluk khususna ka urang Mekah umumna ka saha bae siksa 4 perkara bener kahiji azaban min fauqikum siksa nu timbul ti luhur bentukna engke aya hujan teu eureun-eureun nyepoe hujan banjir ka buah wacaak siksa ku aing atawa hujan batu cara ashabul fil di batuan atawa hujan es bualde datang ke buah rarusak atau poe teureun kilat si jeleger tambah deui ku geladeg si jeleger datang ka teu daya teu upaya siksa ti aing min paukikum aw min arjulikun atawa kahandap dihandap timbulna ieu dihandap timbulna mimiti ku aing teh dioyag-oyag lini bae lini doang aing mah sok geura hayang nyaho bongan teu iman ka aing bongan teu nurut ka aing teu iman ka ajakan anjeun Muhammad tah ieu ku aing dioyag-oyag ha saeutik doang dibere ku aing 6,5 hek nah kulantaran terkap bae rada digedekeun ku aing digoyangkeun doang ku aing bumi engke ge lamun Oma Irama jadi presiden asana bumi goyang ke kajen kumaha ge aya arah acak-acakan budak isi nagara dek dikumahakeun tapi ceuk lama lamun Oma Irama jadi presiden bakalna pertama santai ngeunaheun ke beres santai lari pagi ke kajen Masya Allah mantap luar biasa iya kari aduh kan ujung-ujungnya kiamat tebareres budak ya Allah serius ya langsung ngerti aduh ya Allah ya Rabbi iya siksa tadi ti luhur geus bejakeun Muhammad nomor kadua lamun teu percaya bete iman ka aing tiadap mimiti lini kadua masih keneh teu iman keneh ka aing gempa ku aing rusak para rotong para risek jelebana siksa ti aing mun masih keneh bae amblas ka jero deuleu di padang datang ka kuari teu puguh kuburanana diambleskeun ku aing 1000 kejadian padang teh dibalikeun bae ku Gusti Allah kadeleuna mah gunung rek nimpah imah sabaraha ribu manusia nu kuari teu disolateun teu dipandian siksa ti aing atau tsunami model Aceh sia 200.000 manusia orang Indonesia sekaligus ya tambah jeung orang-orang luar tsunami luar biasa tambah ku aing encan inget keneh bae ka aing tambah ku aing tuh tsunami di Ciamis Pangandaran encan inget keneh bae gunung ku aing dibitukeun can inget keneh bae Lapindo ku aing hayo sia pindah ke mana sia can inget keneh bae sia ka aing can iman keneh bae tambah deui sia ku aing awas sia sakali ieu di Banten sia ku aing Gunung Merapi sia kena datang ke Bojong sia ka Pasar Timis mah ulah liwat kesempatan ya Allah ya Rabbi Gusti Allah tuh cek Gusti Allah ayo sia mun teh ti luhur ti handap mun masih keneh bae teguran ti luhur geus ku Gusti Allah masih keneh teu iman keneh bae atawa masih keneh muara siat keneh bae teu pernah bae jelema nu sugihna teh ngazakat teu pernah mentolerir ka jelema fakir miskin ka yatim piatu geus ditegor ku Gusti Allah ti luhur geus ditegor ti anak masih keneh bae ditambah deui sia ku aing. Kumaha? Au yal ladzi lam yulad walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Aya nu kitu. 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 Aya nu
yalbisakum syi'a ay nyampur adukeun kana berbagai golong-golongan anu berbeda-beda kahayangna nu bakal ngajadikeun bibit daripada permusuhan mimiti nyeun organisasi ieu lantaran aya nu deui nu boga kahayang nyieun deui organisasi ieu aya deui nu boga kahayang nyieun deui organisasi ieu aya deui nu boga kahayang nyieun deui perkumpulan ieu aya deui nu boga kahayang deui nyieun deui perkumpulan antara organisasi teh eta teh teu alalakurna mulai dirinya bibitna kalaluar haju bae silih omong haju bae silih tengkas mulai tidinya teh silih gele tak teu eureun atawa parpo padahal mah jang ngabangun bangsa jeung nagara tapi kulantaran beda-beda kahayangna ieu hayang di satu sisi hayang ngaberesan nagara di satu sisi deui mah hayang nyokot danana doang lantaran gede ti nagara kebenaran dibuka demokrasi teh teu meunang dicegah-cegah mulai nyan parpol urang ge mampu daknya kurang kene nyieun deui geus teu kahitung ku ari urang lembur mah bingungeun loba-lobana beda misi jeung visina ambalaya zaman baheula urang inget aya Golkar aya P3 aya PDI ribut kiai jeung kiai silih omongkeun ribut politisi jeung politisi silih gele nu korban ge luar biasa loba jasa satu sisi kiai memperjuangkeun negara melalui P3 jara rasaan dirinya teh aya misi keislaman atuh dakwah panggung teh luar biasa satu sisi pamarentahna asa tinggalin ku kiai eta teh di Golkar nyeun huru hara aya tembak masal derege ilah syi'a so eta di dalam negara kuari luar biasa lobana koskaran itu timbul organisasi-organisasi di mimitian timbul organisasi teh Muhammadiyah naik deui ka NU beda visi jeung misina lantaran itu mah Wahabi ieu mah ahli sunnah naik deui timbul deui aya Islam Jamaah diorganisasikeun deui aya Islam LDI diorganisasikeun aya NI diorganisasikeun deui aya HTI diorganisasikeun deui aya Islam Jaulah diorganisasikeun deui aya Islam aliran kepercayaan diorganisasikeun deui aya Islam Thariqah diorganisasikeun berbagai Islam beda kabeh suarana timbul huru-hara aya di Qur'ana kos kitu mantak ahli tafsir mah senyum bae teu aneh jak Gusti Allah na geus nyaritakeun lobana kahayang merupakan siksa lantaran naon poho ka Gusti Allah kabeh di balik jeung organisasi aya udang iya aya udang di balik batu tah eta mah kos kitu nah nu mentek nyen organisasi sok diradesek komo dek aya kepentingan negara bisaan jasa Soeharto mah buat organisasi Pancasila buat KNPI buat organisasi tek-tek jeung bengekna dijieun supaya ngadukung ka ditu anu henteu milu kadinya sok deui tumpas kot kitulah kaayaanana kiai pisah antara kiai Golkar jeung kiai P3 jeung kiai PDI kuari teh dimodernkeun kiai modern jeung kiai salap ribut luar biasa kiai salap jeung kiai salap ribut tuh ieu teh geus aya ieu teh merupakan siksa lantaran kabeh teu ka Allah ieulah siksa ti Gusti Allah ausian au yalbisakum syi'a teu karaha sakurang toel ku urang kiai eta weh tuh aing sarua ka Allah jeung aing ngaji kos kari itu ngomong toel kiai nu sok sangeunahna bae loba omong hayu bae urang berjuang sia di dieu aing di dieu kabeh teu bisa dihijikeun visi dan misi disatukan teu bisa kabeh ngabogaan visi jeung misi nu berbeda-beda ribu ya karim masyaallah lamun sarua deuk ngabangun bangsa jeung nagara atuh naon make jeung silih gele silih tumpas silih omongkeun silih ajukeun ya Allah ya Rabbi kuari geus tilu di Indonesia
anu maktak ngajadikeun huru hara besar KPK polisi hiji deui naon ayo coba sia bari geus jadi 3 ngakar tek geus masyaallah geus teu bisa naon kitu ngaranna harmonis kuari teh geus dihandapna geus siap dek perang kuari abri geus kabagi 3 pihak ieu pihak itu pihak ieu geus kos kitu di Indonesia lantaran boga kahayang pancenah ieu teh negara urang pancenah ku urang dibangun danana kan ti masyarakat kunaon atuh kuari teh kos kararitu polisi geus teu percaya ka KPK KPK geus teu percaya ka kitu yudikatif geus teu percaya deui ka legislatif geus teu percaya deui ka eksekutif main silih salahkeun DPR kuari nyalahkeun polisi kuari nyalahkeun KPK terus bae nyalahkeun DPR nyalahkeun polisi nyalahkeun KPK di BPK ngajukeun berpermasalahan supaya tetap diangkat eksekutifna kuari kasienan berontak melalui yudikatif ieu negara urang deuk kumaha coba pikir cenah deuk ngaberesan masyarakat nyanana beresaneun urang mah teu kumaha je kieu bae nongton nyana ieu teh kuari teh kos kitu mun hayang nyaho di negara urang lamun sok mengamati politik di Indonesia seperti eta geus teu kudu nonton TV teu kudu ngadengekeun radio ngaji sia di dieu bakal nyaho saya kieu nyaho ti mana aing mah susuganan pokoknya aing mah susuganan kos kitu bae lah pokona mah lamun aing salah deleukeun je nu mantak sakieu deui bakal ditangkep kaje nu di luar mah ulah kena nyaho ji tuh polisi geus teu bisa ngamankeun DPR lantaran DPR nyalahkeun polisi KPK ge sarua bae geus kos kararitu kuari teh pelaksana sebagai eksekutif kuari geus kasienan lantaran nu mantek kasienan teh kabeh baroga salah sedengkeun RI 1 geus amanat awas sampai tembus nyana bae sieun besi tembus di urusan rakyat endeu karumaha coba lamun dibukakeun eta kakarak judulna doang tak kakarak judul tah geus mulai tah urang nyaho tah geus mulai tah di koran mah hese mendingan ngadengekeun aing bae sia aing mah deuk bener deuk henteu kos kitu we pokona mah tah je emang kumaha gitu masyaallah timbul yalbisakum syi'an eta secara nasional secara internasional campur tangan bule di urang emrik hayang cicing di urang berleha-leha di nagarana teu boga potensi bumi teu boga potensi negara hanya jual beli alat perang hasil produksinya cau eueuh di Amerika mah hui eueuh di Amerika mah swag mah komo eueuh jasa di Amerika mah mun urang ka Amerika coba urang ka ditu teh hayang swag moal aya di urang ge teh hayang swag jeung naon atuh neangan awi moal aya di Amerika mah nu sok pake nyayur teh anak awi naon ngaranna iwung coba neangan di Amerika mantap kuda teu betah ge iwung neuleunya ka Indonesia aya iwung aya awi aya cau aya anak cau aduh luar biasa dideuleu ku nyana hasil bumina minyak aya logam aya dan lain sebagainya cekel huluna loba omong sia guys waing ye iman negara ulah loba omong yang sabaraha sia geus teu bisa bari mah rakyat mah loba omong ieu teu bisa ya tembak sia poe ya. Wah, saya sebar persen sih ya. Jipan lain kula doang merek kabeh. Ya udah tanda tangan teh. Beres. Geus. Cicingnya na di nyin gedung di Indonesia. Luar biasa. Lambat laun ternyata loba anu dibawa ka ditu dibanding jeung nu diningati ku urang. Nah, mulai dibuatlah kepercayaan bule di orang ngadu
Di antara politisi di luhur, ya kepercayaan bule, ya kepercayaan rakyat ngadu. Timbul huru-hara internasional bakal naik. Timbul huru-hara internasional bakal naik. Taya di Indonesia ge tinggal pencet knop doang jegur ujian anak. Emang kumaha gitu? Rakyat tegas sudi jasa di bawah kikiran. Tetapi pemerintahnya tidak mentolerir geus ka rakyat. Tetapi iya kan bumi pertiwi Indonesia Bhinneka Tunggal Ika 135 juta rakyat Indonesia cak Raden Homa Irama disatukan oleh Bhinneka Tunggal Ika jadi kumaha gitu geus tinggalan tambah kali mah 135 juta lain 35 juta kuari mah bung jenggot nah iya huru-hara internasional geus mendekati di Indonesia. Terjadilah di luar Indonesia dulu Irak akibat yalbisakum syi'a wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd dibere nyicipan ku Gusti Allah siksa sebagian bangsa jeung sebagian deui. Kuari mah serang kital peperangan ieu geus dibejakeun ku Gusti Allah tak ieu ayatna. Ulah kaget lantaran nu hiji nyembah ka Gusti Allah Irak Baghdad nu hiji nyembahna ka patung beda potensi nu aya di Irak loba luar biasa lobana Amerika teu bogaeun di dinya teh tah di dieu teh panas Amerika serang geus dikibarkeun bendera salib perang luar biasa di dinya muatanna loba diawali ku potensi bumi nu dipake kahayang ku Amerika lantaran teu daya teu upaya supaya menggebu nah bendera salib perang salib kuari dipaekeun perang lah dahsyat ti ditu bodar ti dieu pae wabeh ngaran-ngaran perang mah pararaeh bae yalbisakum syi'a wa yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'd ditimbulkan ku Allah bakal siksa siksana kumaha ialah diaduk-aduk ku Gusti Allah melalui syiar organisasi golongan-golongan wa yudhiqu ba'dakum dibere ngasaan ku Gusti Allah sebahagian bangsa ba'd ku siksaan sebagian bangsa deui perang multinasional jeung Irak dia kasaksian ku urang selesai eta berangkat deui Libya selesai Libya Syria suara nu datang ke urang geus macam-macam urang mun maca koran lokal mah kos kieu mun maca koran internasional mah kos kieu mun maca berita-berita mah kos kieu tinggal urang bae bingung sementara nu boga berita asli nu bogana adalah Amerika urang teu daya teu upaya soal berita aya geus senundupan berita nu asli apa iya apa tidak mulailah dikaburkeun Bashar Assad teh merupakan Fir'aun lah satu sisi Bashar Assad ia telah memperjuangkan bangsa jeung negara melalui agama Islam satu sisi jaritakeun Bashar Assad teh ieu adalah Syiah anu luar biasa satu sisinya nama Wahabi satu sisi deui ahli sunnah wal jamaah nu jelas mah urang kebingungan kabeh supaya naon supaya mendukung ke Amerika nyaho keaslianana kumaha tah kos kitulah wayal bisakum syi'a wa yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'd perang dia kulantaran disuplai ku Iran Amerika neuleuh heula bahaya sebab di Iran aya 3 rudal anu luar biasa nomor kahiji rudal Husein kadua rudal Hasan nomor katilu rudal Ali ngaranna ge teu kira-kira mengarana kira-kira rudal Husein lamun diberangkatkeun datang ke Amerika rudal Hasan bisa ngejegur jang Amerika rudal Ali mah bisa neangan musuh susulundupan ndeu kumaha coba hayu cak Amerika kekeketaan heula jieun heula coba hayang nyaho ku urang sok pancing melalui Israel berangkat der jeung Palestina menang Amerika eta teh begitu dahsyat luar biasa nah Palestina supply dar hanya 9 hari Israel kabur tinggal cek Amerika angkat ulah bahaya ya bahaya kita cari dulu lain eureun neangan kelemahan
kos gitulah ieu keur carita yal bisakum syi'a wa yadhiqu ba'dakum ba'sa ba'd disiksa ku Gusti Allah ku di luhur geus dihandap ge geus melalui tsunami siksaan-siksaan kurang kumaha dahsyatna sabaraha juta manusia anu disiksa ku Gusti Allah titah iman ka Gusti Allah tapi tetep bae teu iman dibere ku Gusti Allah awas ya Gusti Allah dua deui hiji perbedaan golongan nomor kedua titah ngarasaan antara golongan antara negara antara bangsa ribut peperangan modar kene tah arti apa puyeng nyenetes interestnya orang dibawa kurang dah caner geus encana geus berurusan anak Taliban terus bae militan di mana aya perang di dinya nya nama aya Osama bin Laden geus eueuh ditambah deui ku ari tetep aya ditambah deui ku organisasi HTI secara internasional jauhlah ge secara internasional araya di tiap-tiap peperangan teh berbagai organisasi ja peperangan kamari bae di Israel orang Indonesia bage aya ka ditu kok nyemplos ka ditu model urang teu nyaho aya nu nyeplos kos kitu lamun teu direkomendasi ku RI moal bisa sementara kapan urang teh negara teh aslina teh manut ke Amerika tapi kok aya orang Indonesia di ditu ja perang Irak aya orang Indonesiaan di ditu perang Iran aya orang Indonesiaan di ditu ieu urang Indonesia mah asana mah nya nama okos bunglon nya nama bisa kade-kade tuh batak Indonesia lain lalagaan ditakuti ku orang Amerika teka caritakeun orang Palestina di Palestina aya orang Malaysia teka caritakeun di Palestina aya orang Thailand teka caritakeun di Palestina aya orang Korea tapi orang Indonesia mah aya di ditu malah keur waktu perang kamari multinasional aya nu nembak cer begitu dibuka ieu na ieu penyet irungna lah cek orang Amerika ieu mah lain orang Irak lain Iran lain Taliban coba status seorang mana begitu di dele ya karib kurang putak anu gede hutang teh kabur ka ditu paeh hirup-hirup ceknya aing daripada Indonesia sangat diperhitungkan Masya Allah tak poso ribut poso nasional tamata tapi berbau internasional saha nu lempang ka poso ternyata aya sababaraha organisasi dilarang ku pemerintah tetep bae datang ka ditu namun teu datang ka ditu poso terus-terusan nu dipencit ustad teh nu ditembak kiai teh anu dipanah nu dipedang datanglah organisasi ti urang padahal teu dimeunangkeun ku pemerintah poso bae datang ka ditu ngibarkeun bendera perang siap mau dibejakeun ku kula organisasi nu mana ngan nyana minta izin ka kula bos sombong amat cenah sekali-sekali sombong lah niku mah Indonesia mah kos kitu eta di Palestina bae aya di Taliban teh aya ya Allah ya Rabbi nu mantak aneh eta pan kudu make kapal udara haju kudu make biaya pan eta teh atuh make naon kitu ngaranna birokrasi perjalanan anu luar sakedangkeun steril oh steril luar biasa mau kemana tujuannya apa tapi aya kan di ditu Masya Allah nu mantak ke mun perang deui kurang diajak ka ditu naik naon cenah kiai ngojay paeh di laut asana ieu mah meme perang geus malodar Indonesia ulah sembarangan di Indonesia nu matak diperhitungkeun ku Amerika sangat diperhitungkan Indonesia mangke bae perangna terakhir bae cek geus tetep di perangan mah di perangan terakhir asana bangsa Haji Makmun mah paeh ti heula moal kaburu nya nama geus siksa ti Gusti Allah leletikanana di urang antar kampung leletikanana di urang antar desa leletikanana ti ku urang antar kiai kunaon eta lantaran boga kahayang kiai ieu ngayakeun ieu kiai ieu ngayakeun ieu henteu harmonis ribut kiai jeung kiai syi'an wa yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'd hayang rada gede melalui organisasi hayang gede deui melalui parpol cerita tentang perbedaan di parpol anu geus teu aneh deui kuari makin dibesar-besarkeun makin digede-gedekeun urang nyaho ketika
PKB naik bos sabaraha nu paeh saat harita sabaraha ieu ge ye cantang tuh ka hareupeuna lantaran armada Prabowo anu luar biasa, armada jenggot anu luar biasa, armada wah geus pohara ieu mah main engke bakal nata. Nah ieu sih ada ieu beusi jadi siksa ti Gusti Allah mun sia teh iman ka aing, mun sia henteu taat ka aing, teu takwa ka aing beres siksa opat. Hiji ti luhur min fauqikum, dua ti handap min arjulikum. Mun ti luhur jeung ti dihandap teu dianggap. Awas aoyel bisa kumsian aing yeun tata golongan engke golongan lain sakadar cicing wa yuziko ba'dakum ba'sabat ribut perang. Jadi berarti geus aya ti ditu nu mantap cek Kangjeng Nabi inna ummati sataftariqu ala sintaini wa sab'ina firqatan. Sayyana umat kaula bakal paberencai ngajadi 72 golongan. Kabeh ngaku ahli sunnah padahal ma'an najiyatu firqatun salamat mah bakalna sapirqah. Jararieun jelema golongan atas namana Islam boro-boro organisasi cacak-cacak partai ge make atas nama Islam. Baheula P3 make atas nama Islam, kemudian PKB make atas nama Islam, PNU make atas nama Islam. Padahal mah di Indonesia mah kapan teu meunang nyen partai Islam lantaran KBG huluna adalah demokrasi. Teu meunang berbau sara, tapi kelantaran nipu ke masyarakat make aturan Islam lain aturan, make lebo Islam. Ujung-ujung nama atuh teh lah eueuh nanaonan ribut Golkar jeung P3, ribut P3 jeung PKB, ribut KB jeung PNU, ribut jeung PD, ribut. Nah perputaran pilpres nu taun itu sabaraha anu paeh, pilpres kamari sabaraha anu paeh, tinggal pilpres anu bakal sing hade lantaran merupakan siksa. Urang mangadoa bae ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi kukumahakeun ke negara urang teh tetep kos kieu bae sebab can aya nu niatan untuk merubah, membangkitkan semangat rakyat jeung bangsa mengarah ke jujur jeung adil can aya. Ku ayeuna sakitu mah cuek-cuek bae biasa-biasa bae. Wae milih-milih bae ngan ulah datang ka gusur-gusur eungkeuy-eungkeuyan teu nyaho maksud sing hade. Lantaran ieu teh ya siksa ti Gusti Allah. Ku luhur geus, ku handap geus, dibuatlah hasil urang keneh. Iyalah yal bisakum syia'u wa yudhiqu ba'dakum ba'sa. Ya Allah ya Rabbi nu mantap Kangjeng Nabi waktu turun ayat ieu ngadoa ka Gusti Allah. Langsung nangtung Kangjeng Nabi koma Nabi sallallahu alaihi wasallam fatawaddoa langsung ala wudu. Beres ngala wudu fasa'ala robah ngadoa ka Gusti Allah. Ngadoana ya Allah. Alla yursila alaihim azaban min fawqihim wa min tahti arjulihim wa la yalbisa ummatahu syi'an wa yudhiqu ba'dahum ba'sa ba'd. Ngadoa Kangjeng Nabi seperti eta tah Gusti. Ulah diturunkeun ka umat abdi siksa ti luhur, ulah diturunkeun ka umat abdi siksa ti handap, ulah diturunkeun ku Gusti siksa anu campur aduk berbagai golongan organisasi sehingga ribut ko ba'dahum ba'sa ba'd, ulah ribut antara bangsa abdi jeung bangsa abdi, umat abdi jeung umat abdi. Gusti nyuhunkeun ka Gusti. Ngadoa Kangjeng Nabi teh lantaran dibukakeun hijab ku Gusti Allah teh ribut kampung jeung kampung, desa jeung desa, kabupaten jeung kabupaten, provinsi jeung provinsi. Berbagai manusia huluna kiai jeung kiai, politikus jeung politikus deui, ahli ekonomi jeung ahli ekonomi, antara provinsi jeung provinsi, antara negara jeung negara. Walah ditembongkeun ku Gusti Allah teh umat paberencaina anu luar biasa sehingga bergelimpanganna mai ti berbagai negara-negara. Kangjeng Nabi nangis ngadoa Gusti ulah terjadi seperti eta atuh Gusti. Kumaha tah waktu eta fahabatta ilaihi Jibril alaihi salam. Allah ngutus malaikat Jibril turun. Bijakeun Jibril ke Muhammad, ya Muhammadu innaka sa'alta rabbak arba'an.
anjeun teh ngadoa ka Gusti Allah nyuhunkeun supaya disalametkeun tina 4 rupa tadi, siksa ti luhur, siksa ti handap, siksa golongan-golongan jeung siksa peperangan-peperangan antar bangsa. Nah, fa'atauka isdatain wa mana'aka isdatain. Nu dua ku Gusti Allah diijabah, nu dua mah henteu. Bebeja malaikat Jibril dua diijabah, dimuhunkeun ku Gusti Allah, nu dua henteu. Naon nu dua cek Kangjeng Nabi ya Jibril, layatiyahum adzabum min fawqihim wa min tahti arjulihim yastasiluhum. Nu dua siksa ti luhur jeung siksa ti handap mah moal dina aya nage eta teh moal terlalu dahsyat. Siksa ti luhur paling aba-aba doang, siksa ti handap paling aba-aba doang, sekali-sekali digempakeun eta mah hanya sebagian kecil cek malaikat Jibril, disunamikeun hanya sebagian kecil. Moal terus-terusan Gusti Allah nyiksa seperti eta mah moal nu dua diijabah. Nah cek Kangjeng Nabi lantaran nu dua eta mah fa innahuma azaban likulli ummatin istajma'at ala takdzibi tanabiha wa raddi kitabi rabbiha. Lantaran nu dua eta mah patalina jeung kaimanan ka pangeran jeung kaimanan ka kitab pangeran. Geus urusanana di pangeran teh mah. Lantaran nya teh iman bae atawa maksiat bae, teu percaya kana Al-Qur'anul Karim atawa ngerobah status hukum Al-Qur'anul Karim. Ku Allah dibereng ke ti luhur jeung ti handap ala kadar doang Muhammad tamah. Moal dahsyat jasa moal. Moal nu dua mah tetep diijabah sanajan aya ala kadar. Anu dua deui, nah lamun nu dua deui mah Muhammad eta mah cek Gusti Allah ditahan tamah walakinnahum yalbisuna syi'an wa yudhiqu ba'dahum ba'sa ba'd. Nu dua ieu mah hiji bakal timbul golongan-golongan eta mah teu diijabah ku Gusti Allah. Nomor kedua bakal ribut antara umat, antara agama, antara bangsa. Eta mah moal diijabah teu diijabah tetep tamah bakal terus bae eta mah. Bahkan wa yudhiqu ba'dahum ba'sa ba'd, bakal ngarasakeun peperangan antar negara jeung negara. Geus aya ti ditu nu mantak ahli tafsir mah ketika perang Irak Amerika teh aneh. Ketika perang Libya teh aneh, perang deui Palestina teh aneh. Lantaran geus aya dina Al-Qur'ana ayal bisakum syi'an wa yudhiqu ba'dakum ba'sa ba'd. Masyaallah ieu mah nu dua mah henteu Kangjeng Nabi naros Jibril nahan nu dua ieu kok henteu diijabah. Padahal mah poharaja saya mah merupakan siksaan. Wa hazani azabani li ahli al-iqrar bil kutub wa tasdiq bil anbiya. Lantaran nyana percaya ka kitab, percaya ka nabi, ngan nyana teu make kitab jeung teu make nabi. Lantaran nyana percaya kana Al-Qur'anul Karim dimusabaqahkeun mulai tingkat RT datang ke tingkat nasional, datang ke tingkat internasional. Quran dimusabaqahkeun antar negara, Pakistan, India, Mesir, Irak, Iran, Arab. Oh, timbullah juara satu dipakai henteu. Kahiji. Nomor kedua percaya bahwa Nabi akhir zaman adalah Kangjeng Nabi Muhammad. Di berbagai negara diakui bahwa Muhammad adalah Nabi akhir zaman. La nabiyya ba'dah, dari Nabi sabada Kangjeng Nabi. Tapi teu pernah diikuti ajaran-ajaran Kangjeng Nabi. Bahkan dikatukangkeun nyana teh make ajaran manusia, ajaran jelema ku nafsuna bae. Nah, ieu mah bakalna peperangan mal eureun-eureun. Iyalah geus dinyatakeun dina Al-Qur'anul Karim, urang kuari ngarasakeun. Percis jasa. Mulai antar sekolah lantaran teu ka Allah, guruna teu ka Allah, muridna teu ka Allah, ribut ka jenting kumaha. Antara lembaga ribut lantaran henteu ka Allah, antara yayasan ribut lantaran henteu ka Allah, antara organisasi ribut lantaran lain neangan ridho Allah, hanya semata-mata neangan pitayeun doang, antara parpol ribut lantaran henteu lillahi ta'ala, henteu aya misi ikhlas, kabeh ge semata-mata hanya jang dirina doang.
iyalah bakal moal eureun-eureun siksa nu dua mah. Hiji yal bisakum syi'a bakal timbul golongan campur di dieu. Nomor kadua geus aya golongan yudhiqu ba'dakum ba'sabad, golongan nu ieu nyerang ka nu ieu nyerang kana timbullah peperangan. Baik di kampungna sorangan, di nagarana sorangan atau antara negara bakal terjadi teu bisa tamah lantaran doa Kangjeng Nabi teu dijabah nu dua ieu. Tinggal kudu kumaha atuh cak sahabat kami lamun aya di negara kemudian situasi geus model kos kitu ya Rasulullah. Andai kata kami hirup kemudian hirup teh datang ke zaman model kos kitu timbul organisasi golongan-golongan, timbul parpol-parpol, timbul kabehan ge kahayangna anu masing-masing jeung kabeh hayang ngarealisasikeun kahayang-kahayangna memaksakan diri. Anu dijieun modal mah kapan eta teh rakyat bae dari rakyat untuk rakyat boloon teh podol sero eta bae kabeh ge anu dipake omong-omongan Gusti mun datang ka zaman eta kumaha cakang yang Nabi maneh mah cicing bae ya zamil buyut cicing bae maraneh di imah masing-masing wa'budullaha ibadah bae maneh ka Allah nyalametkeun diri. Ulah milu engkeuy-engkeuyan jeung jelema kos karari itu kajenting nu kitu mah kitu bae. Cak sahabat atuh engke nagara kudu kumaha? Engke ge aing nyieun, engke bakalna kesatria cak Gusti Allah. Saat aing deuk ngararapih nagara eta di mana geus kacau engke aing bakal nyieun kesatria rijal bahasana. Engke rijal ku aing ditimbulkeun anu gagah nu luar biasa, engke ge moal kaharti ku otak-otak manusia saat eta. Bakal mimpin bangsa, mimpin umat, mimpin negara di luar konstatir manusia. Engke ge bakal ditimbulkeun ku aing tah ke geus aya kesatria bakalna ke kakarak umat nuturkeun satungtung can aya kesatria mah ulah waka. Cek manusia engke cirina kumaha Gusti eta kesatria nu bakal mimpin bangsa model kos kitu teh. Cirina deuleu bae engke si Semar. Bakal boga ponggawa opat manehanana teh kabeh ge khawarikun lil adat. Deuleu engke si Semar cak Gusti Allah. Ah manja cenah. Kanjeng Nabi geus nyahon ka Semar. Ya Semar mah belah dieu tah mah zaman kamari tah mah zaman Wali Sanga Semar mah tah mah mimiti aya wayang gelar kadua, wayang kulit katilu, wayang golek. Jadi nya kok Kanjeng Nabi nyahon ka Semar. Ai sia otak teh diteunden di dengkul bleon. Payahna coba tunaikeun ka dada. Ye si Semar teh eta teh adalah lambang seorang wali. Hiji si Semar masa lilana tilok make baju. Nomor kaduanya nama lamun lempang tilok rurusuhan. Nomor katilu di mana lempangnya nama luak liuk bae. Eta si Semar kos kitu. Jeung deui tara bertindak di mana-mana encan musyawarah jeung si Cepot. Sia seuri sok tongton beureunnya. Tetepnya nama kudu musyawarah heula jeung si Udel jeung si Cepot jeung si Gareng tetep musyawarah ke masukan tidinya. Berarti nyana nama tilok turun langsung. Kege aya tangan-tanganna tetep ahli Allah bae. Kitu jadi didukung ku para ahli Allah. Geus lamun make bajuna hurung herang keneh lain si Semar tah mah. Geus urang teh angan ke calon presiden anu henteu make baju. Ah siapa bodoh jasa siapa? Aduh bodoh jasa teh angan ke calon presiden anu henteu make sepatu. Teh angan coba anu make sempak doang. Mantap biasa ieu mah. Atuh geus bae ku urang duetkeun Oma Irama jeung Rita. Ya Karim ya Allah ya Rabbina ye ku Kangjeng Nabi disilokakeun engke ge aya ahlullah al-arif billah nu bakal mimpin negara nu mantak baheula teh kurang kumaha gagahna di Indonesia berbagai kerajaan-kerajaan coba Sunan Rahmat diutus ku Gusti Allah dilanjutkeun ku para sunan diakhiri ku Sunan Cirebon eta kabeh ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala Banten nu katengah katelah degeulna lantaran boga ilmu pucuk umun di dinya di mana hibar satungtung deuleu ngalengkah 40 imah kalengkahan diutus ka dieu teh Maulana Hasanuddin ahli Allah tumbang nu kos karar itu
kuari ge lain teu nyarkel kana ilmu kabeh ge ieu bangsa di DPR pusat teh nyekel ilmuna ilmu dugala kabeh lantaran manehanana ditembak supaya ngebul di anu supaya anu nyekelna ilmu kararitu wungkul lantaran ieu nu kuari mah tapakna kabeh ge di Pelabuhan Ratu jeung Nyi Roro Kidul. Masya Allah satungtung can kadeuleu ke bakal ayat kiai ge menyuarakeun kiai nu asli ikuti urang lamun di deuleu kamari eta Gus Dur teh kosi Semar ja percis kosi Semar coba ge amati coba ge amati ku tukang wayang makanya hoan satungtung can aya ulah waka lantaran ieu mah raradutan kabeh ge geus salametkeun diri urang saat engke sakedeung deui urang batur ihyak-ihyakan urang mah Allahu Akbar batur kampanye urang mah salat duha bae Allahu Akbar duitna mah cokot teh eta sia mah sok kitu bae sih blon jadi benerna ieu tah jadi urang kuari alhamdulillah sanajan bari jeung saminggu sakalinya ho urang informasi akurat ti Gusti Allah Subhanahu wa taala khususna dakwah ka umat di Mekah baheula umumna kuari ka urang balerea ternyata ketika ditegor didakwahan ku Kangjeng Nabi teu iman teu percaya datang ka kiwari ge kitu bae bakal dibere 4 rupa hiji azabam min fauqikum tiluhur bentukna engke mungkin hujan mungkin bae gledek mungkin kilat mungkin hujan batu badai dan lain sebagainya angin topan angin beliun dan lain sebagainya atawa tiana mancercai gempa erosi dan lapindo kabeh jadi embek nah ieu ditegur ku kitu masih kene maksiat bae ka Gusti Allah bakalna ditimbulkeun yal bisakum sya'an nah nu jelas mah nu dua mah ku Gusti Allah diminimalkeun diijabah doa Kangjeng Nabi tapi nu dua mah teu diijabah kuari ku urang kasaksian kuari dardir durna kasaksian jasa kuari ieulah keur memeujeuna ayat ieu pas jasa kabeneran jasa urang hirup pas di zaman model nu dicaritakeun ku Gusti Allah melalui Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu mantat unzur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun pikir ku anjeun kumaha Gusti Allah ngajelaskeun kana dalil-dalil kekawasaan Gusti Allah. Allahumma maha kawasa moal aya nu bisa nyalametkeun di awalna ge tadi ketika saat-saat kritis saha nu bisa nyalametkeun ketika dahsyatna siksa dahsyatna penyakit dahsyatna musibah. Nah ieu teh baik ti luhur maupun ti handap atawa dibentuk ku berbagai organisasi atawa ku parpol eta teh merupakan siksa-siksa anu dijual mah rakyat jeung bangsa jeung nagara padahal mah ajang beuteungna masing-masing eta teh siksa dikorbankeun rakyat hanya demi seseorang dikorbankeun rakyat hanya demi golongan tak eta teh nang Gusti Allah tah deuk mun tayang ka saha cek Gusti Allah aing teh keur nembongkeun ka maha kakawasaan aing ku aing dijujurkeun jeung diadilkeun nang aing dihancurkeun ge dete dijujurkeun dibangkalarkeun nang aing unzur ikir ku sia ikir ku anjeun ikir ku maneh kaifa nusarriful ayati kumaha aing geura ngabulak-balik ngajelaskeun dalil-dalil baik dalil nas Al-Qur'an langsung dibaca maupun dalil langsung kejadian-kejadian alam atau manusia nu buang kalara deuleu maksudna naon la'allahum yafqahun supaya nyararaho bahwa anu ngagular-gilar ngabulak-balik anu ngarobah-robahna ieu nagara jeung manusia teh lain sasaha iwati Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala anak itu berarti ulah mun tayang kajabatan ulah mun tayang ka tahta ulah mun tayang ka manusia ulah mun tayang ka harta mun tayanglah kanu ngagular giler ngabulak balik ngarubah-robah
ieu alam, ieu manusia, ieu negara, ieu bangsa. Saha tadi kan geus ditanya, saha nu bisa nyalametkeun? Qul Allahu yunajjikum. Nu bakal bisa nyalametkeun mah Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah urang nyaho nu bakal nyalametkeun Gusti Allah, engke ge Allah mere sabab ka manusia, ka satria. Nu bakal nyalametkeun bangsana engke ditimbulkeun ku Gusti Allah, ahli Allah anu selalu ka Allah bae. Beurang jeung peuting mentana ka Gusti Allah ke manusia ge bakal paham kana caritaan-caritaan kesatria eta. Ialah seorang waliullah. Nyana nyamaran engke aya di negara, engke aya di pedagang, engke aya di petani, engke aya di kalangan cacah, engke aya di kalangan menak, selalu aya nyana mah hadir, diakui ku berbagai lapisan masyarakat. Etalah engke nu bakal mawa bangsa jeung negara di tiap-tiap negara masing-masing, baik di Indonesia maupun di luar Indonesia. Amerika nu selalu jadi musuh sebab Yahudi kadinya. Komplotan etalah nu bakal jadi musuh biang keladi lantaran didinya bakal nate timbul Yahudi anu bakal jadi sasarana tatap Islam baik mulai di timur tengah datang ke urang kadir. Tinggal urang muntayang ka Gusti Allah, mudah-mudahan urang kabehan ditangtayungan ku Gusti Allah. Bangsa jeung negara urang ditangtayungan ku Gusti Allah, rakyat jeung pembesar-pembesar ditangtayungan ku Gusti Allah, sehingga Allah mele perturungan ka urang kabehan, urang dibere buka mata hate urang, mun silak neuleuh mata hate urang, sehingga urang kabehan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Babarieun Gusti Allah mah tina bangkawarah jadi bener, babarieun Gusti Allah mah tina manusia-manusia teu bener jadi bener, sehingga urang pas aya dina parentah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa kadzdzaba wallahu a'lam.